Bismillahirrahmanirrahim. Upami aino karawas wartas langsung. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima wa kana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi bismillah alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah amma ba'd. Saudara-saudara pemirsa setia channel Majmu'atul Hikam rahimakumullah. Alhamdulillah pada malam ini insyaallah kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama menyimak beberapa amalan dan video yang insyaallah akan di-share pada kesempatan ini. Alhamdulillah saya kedatangan anak saya ini, katanya pengen ikut bikin konten. Ya aduh ini ya apanya bikin konten dulu ya. Bentar ya, mohon maaf ada gangguan sedikit dari anak saya. Mudah-mudahan kedatangannya anak saya pada waktu barusan insyaallah bisa mendatangkan keberkahan untuk kita dan untuk pemirsa setia channel Majmu'atul Hikam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Baik, saya lanjutkan pada video saya kali ini. Saya akan meng-share beberapa pengalaman dari pemirsa setia, subscriber dan juga pemirsa channel Majmu'atul Hikam, yang mana ada salah satu pemirsa setia channel Majmu'atul Hikam yang datang kepada saya, yaitu Ibu Tuti dari Bandung, yang alhamdulillah beliau sudah menyempatkan diri datang ke tempat saya. Pada waktu itu datang pada tanggal 23 malam 24, kebetulan malam Jumat. Beliau ingin meminta bantuan doa dari saya untuk menyelesaikan beberapa masalah di dalam keluarga dan lain sebagainya. Dan alhamdulillah ketika itu malam Jumat itu saya sudah ruqyah di rumah saya sendiri. Alhamdulillah beliau datang, kalau gak salah beliau berangkat dari rumahnya itu sekitar pukul 2 dan datang ke tempat saya itu sekitar pukul 10:30 malam. Alhamdulillah berkah selamat. Namun untuk menyempurnakan ruqyah yang sudah saya laksanakan pada ruqyah pertama di tempat saya, insyaallah pada malam ini kita akan sama-sama meruqyah secara virtual Ibu Tuti langsung dari tempat saya ke tempat beliau, yaitu di Bandung, kalau nggak salah Kecamatan Paseh. Insyaallah malam ini sama-sama kita akan menyaksikan ruqyah. Namun bagi Anda yang baru bergabung, silakan diklik dulu tombol subscribe, like, komen, share sebanyak-banyaknya kepada rekan dan teman-teman Anda semua. Kumaha, Bu, kumaha? Ya, itu, aduh.
Ada emut. Oh, nyanya. Nyanya. Kamari karawasna kumaha ta saatos uih di dieu kamari teh kumaha ceritana teh? Ari Karawas nama rada mana teh rada nanti rada jika anu banyak deg-degan gitu kan ras emot teh kanjena teh gitu. Nya. Jadi mana rada deg-degan ari bumi mah atas ayah nung kabumi gitu nya nya maksana teh ayah kabar umi deui gitu. Nya, alhamdulillah tuh. Alhamdulillah gitu kan ya teh mana asa deg-degan gitu aduh ya Allah. Ayeuna teh. Masana emutna emut kumaha, Bu? Emut. Jadi ya emot gitu, emot kanjena gitu asa katinggal wae gitu. Oh, nya wajar eta mah da caroge meureunan nya. Mohon mohon. Tah kitu. Ari salira mah tos rawas embunya. Ari salira mah tos raoseun gitu ieu teh rada ieu gitu. Ngan ieu teh mana asa deg-degan gitu asa kumaha nya. Asa asa naon teh? Mana teh asa kumaha anya asa kumaha teh? Sing sareblak. Asa sing sareblak. Oh, mohon ya. Ari nggak mam sebelak marawasnya, sing sareblak meterawas sebenarnya. Mohon, jadi asa sehat-sehat gitu. Oh, ya. Ari cicing di bumi enak kumaha Bu, aya perbentenan teu? Ari di bumi teh abdi teh biasa anak rada betah gitu di bumi teh gitu, tapi oh. Ari siang-siang sok aman gitu. Ya. Aya nama sugan aya rasieun nyalira oge gitu ari di samemeh ka amak gitu nya di bumi teh asana teh wega bari lebet ka bumi teh ngageter gitu nya aya nama ngageter teh aya gitu. Oh nya alhamdulillah tuh. Berarti perobihanna nama ini di bumi terus anu kawitna teh betah janten betah aya nama merenya alhamdulillah jadi tos nah, atuh. Aya aura-aura negatifna beureun di bumi intinya. Ya, anak tuh di nanti ya, tatangi ayah gitu, kabumi gitu, amengan gitu, hari kemari mah ayam pisang gitu. Oh, ya, alhamdulillah tuh. Ayah nama kiewe urang cobian di urang cobian hela rukiah. Mohon, mohon, mohon. Mudah-mudahan sing langkung tenang emutanana. Yo hayong teras emut atau napi hayong dihilapkan ya. Hari kehoyong mah hoyong dihilapkan wae gitu. Oh. Yang dihilapkan yang engkel-engkel uih gitu. Supaya teu ieu nya urang nanya supaya rawaseun wae kitu plong gitu. Mohon mohon laras gitu. Ya. Ai mun ya, abi ulah diemut. Nya. Kedap nya urang atusan lah kedap teh nya. Ku nuju halangan teu enak. Enten menuju halangan teh. Oh nya cobi atuh. Alhamdulillah tos. Nya cobi atuh abdas heulanya. Oh mohon mohon mangga. Geula tu anya. Mangga mangga. A few moments later. Nya ieu mah abi abi ulah emut kitu panjena anjeuna nu emut itu cing engel-engel uih wae atuh. Insyaallah. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hadratin Nabi Mustafa sayyidina wa habibina syafina Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa dhariyatihi wa baitihi ajma'in tayyibin tahirin shayyun lillahi lakum al-Fatiha. A'udzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal. Bismillahirrahmanirrahim. Kumaha karaosna Bu? Panas, Pak. Panas. Panas. Dina karaos panasna dina naon? Dina salira, dina paling mana? Dina ieu muka, Pak. Parang ieu tongong nanti ieu. Ieu ta, Pak? Tongong. Belakang. Pundak. Parang ieu muka panas sabeulah. Cobinya rawaskan ibu nak konsentrasi rawaskan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Upami ayo karawas wartos langsung.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. حاميم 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 حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم عين سين قاف حمايتنا مما نخف. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. نسألك بحق وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. يا الله يا الله يا الله يا قهر يا قهر يا قهر يا جبار يا جبار يا جبار إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك ونستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأموالنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد وذي سحر ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم احفظنا وإياهم من شر كل ذي شر ومن كل من يريدون بسوء. اللهم سد عنهم مسالكهم وطبع على قلوبهم وطبع على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم واخفني عنهم إنك تفعل ما تشاء تريد. يا الله استجب لنا بحق اسمك الكريم العظيم وبحق كلمات الله التامات وبحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم احجبني من جميع أصناف الجن وأنواعها وأجناسها بكلمات التامات المباركات وباسمك العظيم الأعظم المبجل المعظم المكرم حجابا مانعا سقفه مداد نور اسمك الحي القيوم حيطانه سلام قولا من رب الرحيم دائرته له مؤقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله والله من ورائه محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. اللهم احفظني من فوقي ومن تحتي ومن أمامي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي بما حفظت به الذكر إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. توكلوا يا خدم هذه الحزب البحر حزب حزب Ayah rasa mual deh, Bu. Ayah rasa mual deh, Bu. Mual, mual. Sok we utahkeun. Bilih ayam kedah dikaluarkeun, keluarkeun we. Uyos nu kaluar ludah hungkul ge uyos. Sok we kaluarkeun. Lan? Kiat. Kekiat. Kekiat panas. Kekiat panas, ah. Nya, uya sana keluar heula sadayana. Upami leres-leres teu kiat wawartosnya urang-urang stop heula. Kiat apa? Tos, kiat. Nya tos tos. Berarti berarti teu kayang disakaligusken kieu we urang urang janjian deui wungi iraha tiasana wungi enjing teu tiasa enjing teh bade aya pangaosan. Cobi bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Ngirangan teu panasna? Daya na mengirangan. Dayanya. Oh, nya. Daya.
Maksudnya upami Kiat itu semua. upami kiat mah diteraskan, maksudnya bilih bilih kiat kurang sebara kalikan gitu. Kiat nggak getar, Pak? Nah, getarnya, ya. Sok baca istighfar, we, teh. Getar. Istighfar. Istighfar, syahadat, sholawat. Sok turutan. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tarik nafas. Allahumma salli ala sayyidina. Sok, tarik nafas, Bu. Tarik nafas, tos. Tarik nafas. Tos. Nah, ai ibu teh lahir teh di tenaon? Bu. Iya, Pak. Lahir teh dinten naon? Lahir teh dinten Minggon. Oh, nya dinten Minggon. Berarti mungkin urang rukyah, mungkin urang rukyah di malam Jumat ibunya. Ya, malam Jumat. Sareng insya Allah pemita pamungan sareng malam Kamis, malam Jumat sareng malam Kamis urang rukyah deui. Mudah-mudahan kin nu kadua mah teu sapertos ayeuna. Nya. Eta teh ketika ibu mual kaluar, mual eta teh aya nu kaluar Bu tina salira ibu. Mohon. Janten kin maksudna banguna kitu. Kedah sakengeng sakaligus, upami sakaligus bisi ibuna teu kiat. Mohon ya teu kiat, ieu panas, ari awalna mah panas gitu, terus panas tah jadi mual gitu. Iya. Ari kamari manuju di dieu henteu Bu nya. Henteu da teu naon. Iya. Margi aurana pan di dieu mah rada sae benten sareng di dinya. Itu kata Wisna didinya emang kedah dibersihan sadayana mungkin we dangkin ge berangsur-angsur upami sering dirupiah mungkin ge bersih sareng bumi-bumina sareng segala rupiah aya dina salira gitu. Nya siapkeun cai Bu didinya Bu. Siapkan cai, simpen payunan kamera. Nah, gitunya simpen. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahilladzi laisa kamitslihi syai'un yamtani'u bihi wa biquwwatillahilladzi la turamu wa la tudamu wa bisultanillahil mani'i nahtajibu wa bisultanillahil mani'i nahtajibu wa biasmaillahil husna kulliha na'udzu billahil 'azimi minal baliyati wa minash shayatinil mutamarridin wa min shayatinil insi wal jinni wa min syarri kulli maghluqin muntashirin wa min syarri ma yakhruju billah kumana amin kaum la yatadhakkarun ya Allah ya Rasulullah barakat Syekh Ja'far Shiddiq wa bi barakati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Ya Allah, ya Rasulullah. Dipun isi apa? Tos, Bu, eta cai ayeuna leuweutkeun. Teras sipeunteukeun. Tos eta mungkin dianggap peureuh punya. Yang mau apa, Pak? Dianggap peureuh. Yang mau peureuh? Nya. Maksudnya dikumaha, Nak? Dilebetkeun kana soca. Oh, mohon, mohon. Nya teras enjing diibakeun. Mohon, mohon. Ditamihan we cayina diibakeun. Tapi ibakna sami tekengeng nganggo anduk, tekengeng nganggo sabun. Oh, mohon. Langsung acuk. Langsung nganggo acuk sapertos kamari di dieu. Gitu. Ya, insya Allah geratos diibakun etama mual patos emut teuing. Itu upami insya Allah mungkin ke ical mungkin kanggo anu caroge mah kurang damelan ti dieu we. Mohon semangat. Ya. Ini mah atas rada rausin punya salirana rada rausin mungkin rausinnya. Ya, tos mulai rawasan gitu untuk sapertos kamari-kamari iya lah gitunya kamari-kamari iya masa apa pagi asa ngelayang gitu asa duaan gitu papa teh rawas santai gitu pasal asma yang kambumi amat gitu ah asa baluang we gitu asa asa kumanya ya baluang lah gitunya. Ya alhamdulillah mungkin ge da mungkin rawas alhamdulillah atuh mungkin. Iya teh anu nawisan damel iya teh tos mulai di ayah gitu tos nuwarang ada melamban jangan sok itu orang lembetkan tos ayah gitu alhamdulillah ya, acan ya. Mudah-mudahan atuh damelna lancar deh. Oh, amin amin ah. Ya, pan eta penting nama. Itu damel lancar, ya. Salira sumanget damel nana. Gitu. Mohon, mohon. Gitu. Betah deh di pada melanana. Mudah-mudahan ya sing lancar segala rupina. Mohon. Ini anu di sana hoyong daerah Bandung we cengkeh. Ya. Cengkeh kabumi, cengkeh biasa ngalongkan buk cengkehnya. Ya. Alhamdulillah, tapi orang ada mal makan, tentangan abis itu tak sangat damal, gitu. Aduh. Nya. Ya, insya Allah mungkin bu orang rupiah doi di dia. Nah. Mohon. Mungkin tos leras-leras mungkin ketika ku abdi di rukiah teka rawasan nanawan namanya berarti normal gitu. Mohon nyari ayah nama rada panas sarang iya ya rada panas sarang mual enak teh hari basa di bumi ama dah minta nanawan cengkeh ini rawasan di dia mah tak ya nanawan mohon sudah aduh ayah nu ngaping mak bersih. Alhamdulillah, mungkin mah tos aya waktu, tos aya milik rizkina kanggo naon ari kitu teh ongko silaturahim deui kin ka dieu. Eh, insyaallah pasti ngabujeng deui, Pak. Tapi ge upami aya ya nana menya aya rizkina mah insyaallah lah sanes hoyong dongkap deui ka ditu mah cangkeut kitu. Ya. Pan kitu. Da aya deui anu didugikeun. Aya deui teu bunuh bade didugikeun. Nya kitu we nudugikeun mah nya. Kitu we emut wae sing ieu aduh. Moal kin megerat tos diibakeun terus dileuleutkeun terus dipeureukeun masuk mungkin ge ical. Mohon. Nya teh tawanna we amalanana teraskeun. Mohon. Tah kieu bu nya ieu teh ku abdi ieu obrolan teh di video kan direkam upami di widian ya ku abdi bade di upload kena channel abdi ngawae henteu wios tasa wios ah wios tasa wios ya apa nari ari tos nyarios heula maraos gitu gitu mangga mangga bilih mungkin teh channel berenan teh nyarios teh naon cenah ieu teh ibu ku naon ujug-ujug aya dina YouTube bilih gitu deh. Kita biasa mangga, atau mana
Terus nya haturun karena widina bu. Nanga mangga atur nuhun pisan sami-sami mangga salamualaikum. Ya. Atos cekap sakit tuh bunya. Atos cekap Pak. Ya, mangga. Alhamdulillah. Mangga haturun ibu mangga waktosna. Assalamualaikum. Salam haturun pisan nak. Sami-sami mangga.